Bosan aja di dia mau batur. Orang kesawang. Jangan gitu mah. Kemana? Kesawang. Dia lain seorang. Ulah ada di mah panas di saung itu we. Ay mana teh orang mana asa karek merong. Ayo. Orang teh orang ngarinem. Namun buat aya di direk naon ka dieu? Orang teh liburan. Oh liburan. Ngaramana teh saha poho deui? Urang mah pepe ay mana sapo deui? Daris. Nana naonan gabut ayeuna mah. Orang main Basilaleo. Ayo. Kumaha kitu main Basilaleo teh? Basilaleo teh aya banteng, aya lalat, aya lele, aya singa, aya ora yang mana rek milih naon? Singa, ay mana rek naon? Rek banteng Ay singa di kumaha? di kieu, Ay banteng di kumaha? kieu, di kitu. Oh, hayu atuh. Hayu Basilaleo. Asa kalah cicing. Atuh da teu nyaho kumaha ieu teh? Basilaleo teh dek hiji, dek dua, dek tilu, dek opat, dek lima. Sok atuh balikan deui. Basilaleo, Basilaleo, Basi singa. Urang singa mah. Atuh leungeun ka dieu kan. Kelak. Naon deui mane? Kan ceuk mane di Korawot. Lah kudu aya PKPSJ. Naon PKPSJ teh? Cicing lah, nggak usah orang cucur-cucurkeun. PSJ, PKPSJ, PK. Anjing keras. Sok atuh ka dieu keun leungeun mane? Kelak. Naon deui mane rieur? Aya pang-pang hiji heula. Naon aya opong-opong hiji teh? Sweet. Pang-pang hiji, teu jadi euy dasar wa. Teu jadi naon? Aing mah yang ngarawas. Tadi ka naon maneh? Ah, mana ada teu jadi. Ah lieur ulin jeung maneh mah aing balik. Ah lieur ulin jeung maneh mah. Si anjing rada gelo. Orang dia mata apa Basilaleo acan. Ai kitu mah tuh urang rek balik. Asyik lah. Di mai kadi keunaan mana? Eta leungeun mah. Eta leungeun mah kadi keunah. Di keunaan mana gitu. Ya tadi yang mitik mah. Ah kadi keunaan maneh? Tah gitu langsung main nyebut gitu sok. Di jeung maneh main balik. Anjing. Urang heula mah pernah mana? Urang heula, tujuh maneh urang. Sama dua kali ngomongna. Empei maneh. Deh kan ya. Balik. Empei maneh empei. Ji. Dua. Yuk. Kadi keunaan maneh ah? Nah, ai mana udah terjadi. Ah lieur ngomong jeung maneh main balik ah. Yuk. Si anjing. Pang hiji. Dasar wa atuh euy. Pang hiji. Anjing. Yuk. Nan ai sia pang hiji heula. Aing menang euy. Si anjing.